Kabeh ge kalakah huntu goblok. Kalakah gigi, kalakah huntu lamun dibikeun mah ka aing si Bima demi Allah beset ku aing. Moal tilu ronde ku aing mah si Bima. Ah. Ya aing jeger Ciomas ya. Macem-macem ka jeger Ciomas ku aing rata anjir dah. Jalan tol saha nu nyieunna? Hah? Saha maneh? Batur anjir si teh. Bina-bina teuing he Bima. Jeung aing sia Bima utang pati barai pati utang wirang barai wirang sia jeung aing. Kabina-bina teuing lamun langan maneh lalaki langit langan jagat jeung aing hayang nyaho kabina-bina teuing he Bima. Hah? Maneh lalaki aing lalaki. Anjeun lalaki. Kuring lalaki. Mika cinta pada pada mika cinta. Ngapa irigan anak itu anjing teu naon sih teh? Bina-bina teuing awas ya aing ya satria madang kamulyan. Rasakeun ku aing awas ya. Naon mun jeung ngareret? Sia teh goblok mah nyalapang tung ting tung tung ting tung. Sia teh maneh wah basan sia teh make dug dug nu kitu sia teh tung tung tung. Disesuaikeun. Disesuaikeun jeung naon? Jeung sora. Sia mah kana sora sia teh. Da leutik atuh sarua. Bina-bina teuing mah kana sora sia teh ka aing teh. Bina-bina teuing. Hah? Zaman abah kayak gitu, Pan. Lain urusan zaman abah ayeuna goblok sia teh. Sia mah ka abah goblok sia teh. Rasakeun ku aing sia. Gandeng teuing. Gandeng teuing teteh. Kumaha lamun anu nyeri huntu? Bina-bina teuing. Awas ku aing tumbas. Si Bima. Wani-wani datang ka ditu si kurang ajar. Sarua jeung orai nam nyamperkeun paneunggeul. Hutang pati bayar pati, hutang wirang bayar wirang Bima. Lanceuk aing nepi ka paeh gara-gara maneh Bima. Gawe bareng jeung lanceuk aing si Arimi. Ye, tina waktu ayeuna sia bakal dipodaran ku aing. Aing lalaki langit telangan jagat. Eueuh jelema nu bisa ngeleh ka ngarenyak aing. Nah, pernah kitu mending ngarenyag. Aing reuas. Emangna ku paraji teh digebrag? Lain urusan digebrag ku paraji belegug. Sanajan geus digebrak ku paraji jelema keur ngalamun lamun aya jelema ngaliwat reuas nah sanajan teu ngomong. Ah nah, teu ngalamun wae. Teu ngalamun pan ieu teh harapan musuh. Aisyah kumaha? Teu kumaha kieu we. Ngadol ngalawan-ngalawan kadudungan. Sana ngalawan abdi manana teu meunang abdi datang ka dieu meuni kitu. Jurig sia. Nya bawahanana jurig dununganana genderuwo. Aduh eta. Kasaha sih nyebut genderuwo? Kasaha? Ya kadunungan. Goblok sia. Dikepret ku aing. Nyari takis. Ai ai maneh wani ka kaula. Teu wani ku naon? Mantegan we tuh. Hutang pati bara pati hutang wirang bayar wirang maneh nepi ka kitu-kituna. Kabina-bina teuing maneh teh prajurit. Nepi ka wani ngalawan ka kaula. Sanes ngalawan abdi mah Gusti. Abdi mah sanes ngalawan kasalira nanging kaula manyerahkeun hak salaku warga negara. Aduh. Nonongan teh resep nyanyi wae. Bisa nurutan. Nonongan ieu mah nyanyi wae tadina meureun biduan. Kabina-bina teuing ka aing teh bong aing teh naning nunang naning nanunaninang. Bima ka dieu sajeng aing bangsat. Ha? Hutang pati para pati hutang wirang bae wirang. Heh Bima sia loba hutang ka dieu. Ka dieu Bima. Ai nu bakal maehan maneh tinggal di kaula Bima. Sanajan anjeun lalaki langit kalangan jagat ku kaula moal ditarajean Bima. Geura tungkul kana jukut tina jukut ai tai ucing. Bima. Bima. Maneh bakal dipaehan ku kaula sanajan anjeun sakti mandraguna pun jeung papa atau sing bojana kulit. Maneh ku kaula bakal dipodara waduyang. Hari ayeuna. Jiga dalang Karawang aing ieu. Ya, alus alus. Ah, rek ngiringan Bina Jakrama ah. Bina Jakrama dalang. Saha lawana? Si Ali. Ieu Bima ditangtang nyata ku Braja Lamatan. Datanera tangademan. Datanera tangademan manggulingan rana. Anjir, gede nih euy. Badak gitu. Ti kajauhan mah leutik si Bima anjir eta awak jangkung gede kitu goblok. Anjir eta awak, anjir sagede kumaha kanyutna jelemanya. Nyatuna sakumaha ya si Bima anjir jangkung badak ieu. Wow, wow, wow. Bima, anda apa? Anjir. Eta sorana anjir handaruan kitu anjir. Edan si Bima segala gede euy. Sora gede, awak gede anjir etana gede teh nya. Ah, nu gede masuk taralila. Babari seubeuh. Bima, anda apa? Anjir. Wow, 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 wow. Saha sia ngaran? Aing Braja Lamatan. Braja Lamatan. Oi, oi. Oi, Braja Lamatan. Oh, oh, oh. Ai sia naon? Itu si Bima sorana gede. Nurutan. Moal katurutan nepi ka kiamat ge goblok. Dikamanakeun pamajikan aing si Arimi? Kamanakeun pamajikan aing si Arimi? Dibejakeun syukur teu dibejakeun sia dipaehan ku aing. Iya. Ai ai Bima. Hutang pati barapati hutang wirang bayar wirang. Aing yakin lanceuk aing si Arimi jeung sia teh sakongko pikeun maehan lanceuk aing. Kakang Arima sia ulon-ulon meureun sia yang jadi raja. Ai ai dina waktu ayeuna maneh Bima bakal dipodaran ku aing. Geura tungkul kana jukut geura tangah kasadapan maneh ayeuna bakal dipaehan. Geura papatkeun jampe paeh ayeuna Bima. Geura papatkeun jampe paeh awak maneh Bima. Gandeng. Yang nurutan gitu. Pan kudu make alok, urang mah nya teu make alok. Iya. Sia maehanan cek aing. Dengekeun ku sia labatan. Lumayan lanceuk sia anu kasebut kumpaka Arimba. Lain lain aing. Lanceuk sia Arimba ngarontok aing, aing ngagiwar. Sia cilaka ku pamoloh sorangan. Yah, teu mungkin goblok. Teu mungkin lanceuk aing bisa kitu bangsat. Heh. Sia sakongko jeung si Arimi sia. Bangsat. Hayang tahta kerajaan Pringgadani dibubukeun sia ku aing. Anjir ngagerung euy. Sada elep mogoknya. Dibejakeun pamajikan aing syukur teu dibejakeun we dipaehan sia. Sia dipodaran ku aing. Kalakah ngararomong. Ayo gelut ayo we ngomong. Kemana ya gelut ayo pecah kaki mah angus-angus teh. Tampolong kaleng, belut di talian. Tong ngomong ganeng, gelut sakalian. Itu sia nu ganeng. Bangsat sia. Nah jadi ka aing ngamekna teh. Naon masalahna dunungan jeung abdi? Sia bawahan aing. Ya, moal disebut dunungan lamun euweuh bawahan. Sok rek disebut dunungan ku saha lamun euweuh bawahan. Sia digaji ku aing. Aing digaji ku didinya pedah aing digawe. Aing mah hak urang nyokot gaji ka didinya. Goblok sia. Dipecat ku aing. Gampang dipecat mah ngalamar deui. Ka saha? Ya ka salira. Moal ditarima. Ah, dagoan lawang bantu. Maksa segala. Bina-bina teuing. Bangsa sia. Aduh, geus ka bangsa naon ku abdi. Karugian ku abdi. Bina-bina teuing. Kurang ajar milu ka saha sia ngadon mangtang ka aing. Ya, abdi mah dina waktu ayeuna ti mimiti ayeuna dek dek leker malah jantung abdi mah. Moal deui jeung salira. Dek naon? Inah ka dieu aing mah. Nah, sia pindah rombongan. Aing masa leuwih 50 pindah aing mah. Tenang Bima, aku mendukungmu Bim. Tenang Bim, di imah aing loba foto. Foto aing. Darso Bim. Bina-bina teuing sia. Ka dieu sia. Tah tah rarayang teuing aing mah. Mending belah dieu aing mah nyaman, nyaman. Nyaman kumaha? Ah, nyaman we jeung dunungan ieu mah. Sia aing teu rumasa goblok sia bawa sia. Wayahna Bim, di dieu mah kudu. Kudu Bim, dia kudu dunungan ku abdi Bim. Bangsat sia Bima dipodaran ku aing. Maneh mending di dieu damai we lah damai. Mending pindah ka dieu. Naha? Ieu, dalang mana ti dalang mana oge di daerah mana-mana oge anu ngaran dalang belah kenca mah eleh wae aing mah ngabejaan. Sia teh mah ngabuk. Ngabejaan aing mah. Belah kenca mah eleh wae. Mending ka dieu jeung abdi. Sok, nya, ayo. Bima. Bima, Bima, we sia teh tadi ayo gelut. Sia ganeng. Maju, iya, boy.